Alif Ba Ta Sa He. Ketemu lagi sama kita berdua, The Son of Maronge. Hai. Anjing. Goblok. Kali ini kita pengen ngobrol-ngobrol masalah juri Indonesia. Wih. Juri Indonesia ya. Juri Indonesia nu kumaneh apa naon coy? Pocong, kunti. Oh, muka itu we. Juri kono udah demit anjing. Anjing, rewa. Kiciwis, juri cai dan lain-lain. Minimal kan orang baheula berenang keur bocah pernah kasih ngisieunan. Ya, ku kolot. Ku nini atau ku aki atau ku babeh. Takut-takuti. Ditakut-takuti. Tang keluar sarepna sia. Naon Bisi dibawa ku sanikala. aya sanekala bisa dibawa dirabu ku we gombel sana. Tadi dipikir-pikir sebenarnya mah memang untuk we gombel nama nyalah bisa dikiaskan, bisa diceritakan gitu nya. Mungkin lebih ke pesan moral untuk hari ini. Jadi lah memisahkan budak lah gitu nya, itu bocah-bocah unggul keluar ti peuting karena tinggal rebai susuna Dikarenyotan. kelihatan bahaya lah. Bicara pengan, Jadi, dikarenyotan. Itu mah lebih kepada pesan moral ya yang disampaikan oleh para leluhur kita agar generasi sekarang itu lebih baik, Menjadi lebih baik. sebetulnya kalau misalkan kitanya mau mengkaji ke arah situ ya. Terus nanti mana apa Ulahnya. Wah, keluar di maghrib sarupna terus teh. tapi mana pernah tuh ngadengin cerita jalan nu disumputkan eta anjing podaran lah ganeng calemek tadi Semputkeun ku juri. sumputkeun ku juri. Pernah ngadengin. Di aing mah aya Mang si Ogi Oh, bisa. situ kuah Wah, pernah disumputkeun dan eta teh non pas dicokot teh leueur wakna di dieu keur imahna di dieu mabok meureun tamah. deket leutik jadi memang baheula mah jadi aya non ada apa ada cerita tentang orang yang dipindahin jin ke bedug Ya. kalau lagi takbiran caranya gitu. Ngiyahin di masjid. Terus kalau misalkan ada wayang ruatan, Mun edek nonton kudu nepi ka beres ulah tengah-tengah urang balik eta nuturkeun cenah. cenah. Daerah gitu. Subang, daerah wah lembur lah nu ka ditu masih Di dia keneh. baheula mah masih kene. Tapi mun daerah Subang mah nya nah ayeuna nepikeun ka ayeuna ge masih aya keneh wayang ruatan eta teh. Masih aya di acara-acara tertentu lah, misalkan aya nu nanggap, aya nu ngodang, aya wayang ruatan. Nah, dulu orang pernah pengalaman pas urang mondok di Subang di imah dulur. Ya gitu mah urang teh ngajak, "Hayu urang nonton wayang ya, tapi kudu nonton nepi ka anggeus." Wayang ruatan. Namun misalkan adek balik sok balik ke awal, ulah pas tengah-tengah terus maneh balik sorangan cenah. Kayak bisa anu nuturkeun cenah. Dirinya orang udah sieun teu nonton anjing da mah bener. Keur mah di lembur batur. Aing sasab dem anjing. Lamun di lembur sorangan kan otomatis warawuh heuh. Oh, warawuh lah. Lamun aya nu ngarupakeun sasaha ge Ngeunah gitu kan nya. Oh, lah. Iya si ieu kita aja lembur batur sok. adut misalkeun. Anjing, mah bener anjing. Terus aya cerita deui orang yang tersesat di gunung disumputkeun dibawa ke alam gaib. Ya nu kamari-kamari viralnya tanya wes di gunung mana sih? Urang Saha ngaranna nya aing poho deui eta. Darmono itu mungkin. Lain. Apa pokoknya cerita eta orang. Eta viral dan budak eta teh cenah di budak si anak itu teh dibawa ke alam gaib dan dia melihat semua jenis makhluk gaib. Sosok Dan itu dia dikasih makan, tapi kumaha teh teu dimakan kan. Apa-apa. Terus pernah ngedengar cerita tentang
kesurupan massal. Oh, itu aneh sama kesurupan massal. Biasanya di sekolahan, di kampus, sekolahnya area-area nu loba jelema we mbak umat. Tapi ting bener ting tetenya. Ya, ternyata masih kenal ketriggeran. Oke. Jadi satu orang depresi, akhirnya semuanya ikutan. Gitu. Panik. Bayangkan kumaneh lamun disaritem kesarurupan. Wah, resep. Resep aing panghalana we nyageurkeun paranormal udah lain. Kita mau kertikle. Gua aing mau Mana-mana tanya, porno anjing. Isin. Nah, mana cerita itu tentang juri-juri Indonesia. Wah, loba juri Indonesia mah. Kamu misalkan orang ngumpul di mana wae bisa kesurupan. Contoh di tangkal lah. Orang datang ke suatu tempat, aya tangkal, artinya leuweung lah, terus aya tangkal orang ngumpul di nya teh bisa jadi kesurupan urangna cenah. Kontol baru. Oh, nu ka itulah. Kontol baru. Kesurupan mah terus Yang model urang we nu kamari-kamari dicaritakeun na channel na YouTube. Urang-urang pikeun kudu nganterkeun ka Sumedang. Padahal kan urang mah dirinya niatna nya ka itu teh ngubarannya lain untuk ngompolan atau kumahanya. Tapi bisa dituturkeun kitu. Nah, itu kan salah satu bentuk eksistensi daripada juri-juri di Indonesia anu memang ngeri lah pangaruhna nya. Nyalah. Ngerti? Dan di Laut Kidul di bawah cenah ka Laut Kidul panggih jeung Nyeroro Kidul anu salamat anu henteu. Nu salamat jadi dukun rata-rata. Nya nu henteu nya jadi uig jadi paeh we gitu we para biu. Para biu. Terus di daerah Gunung Salak. Oh, itu lah buat bisa Gunung Salak. Gunung Salak, Gunung Cidahu, bahkan kalau wilayah Gunung Cidahu, Gunung Salak gitu, teh sering dipakai buat latihan militer. Latihan militer Dan tentara. banyak cerita bahwa Gunung Salak, Gunung Cidahu dan lain-lain itu banyak menghilangkan orang-orang yang beraktivitas di gunung tersebut. Padahal teu kudu jauh-jauh diurangi jadi di Jayagiri loba gitu mah. Mun urang ngadaikeun carita teh lanceuk urang kan sebagai Prodar. Oh, cuma jadi kuak aya di urang mah kan bedana aya di ditu mah kan langsung di up gitu. Jadi batur teh arapa. Itu bukan menurut urang mah karena gunungnya gunung sakral. Iya, Sebetulnya di dia ge sakral Jayagiri gitu. Sakral gitu, semua gunung di Indonesia sakral lah. Cuman asa kurang santer gitu loh untuk di daerah dia. Banyak yang dihilangkan yang menghilang lah gitu. Misalkan jika di Gunung Cermai. Di Gunung Cermai, terus yang terakhir teh di Gunung Lawu gitu. Anu Lawu sempat si orangnya teh saya ngecamp di Boyem cenah eta nuka itu. Nah, jadi betapa horornya, betapa kumahanya ngabretna si juri Indonesia atau hantu Indonesia di sini, makhluk-makhluk gaib di Indonesia. Tapi yang jadi pertanyaan simpel. Naon? Ayeuna cek maneh nu ngompolan tangkal Bisa kesurupan. barahu untal atau naon lah dengan kejadian-kejadian seram gitu. Kadang-kadang ngompol di handapkeun tangkal dituturkeun nepi ka imah. Maneh geus ngompolan imah aing dan lain-lain. Tawa dina batu nya. Tawa di gunung itu, gunung ieu. Galunggung lah, Gunung Galunggung. Nya sakitu. Eta mah aya naskahna naon segala rupana Gunung Galunggung gitu nya. Pertanyaan urang sakieu. Naha anu nyieun tambang ilegal, anu ngababadan tangkal, Ngaruksak alam. teh dikukumaha ku juri eta. Berarti pilih kasih Pilih kasih anjing. Apa Kata jurinya juri teh. Oh, ini jelema geledegan loba duit cenah mah bener urusana cenah. Juri teh meureunnya. Iya, tapi kan kudu adil oge atuh juri teh euy. Kayak urang
berarti juri kudu ada ya aya piala kuno kieu nepi ka dijung jurigan aya anu ngababat tangkal ngababat leuweung ngababat gunung walungan diarantep yo malah nu sok marodarna teh kadang-kadang teu nu cilaka pagawena ya jangan aing mah belenggu juri teh nya juri Indonesia aplikasi juri teh kan loba duit mah teu wani nyentuhnya juri wae ge itu sudah juri so rek teu rewas mah sok cek rewas anu bangsa yang jadi zaman era mah rewas ge kuat kapilih kasih rek teu ciri kumaha pakarno coba sok teu ciri kumaha dek teu sedih kumaha pakarno teh duh ningali negara ku ayeuna gitu ka juri-juri gua ge kuat kapilih kasih apa kudu boga duit oh sieun berduit tah moal kumaha coba mun rakyat jelata nu ngompolna anjing Jurihan mah dituturkeun nepi ka ieu mah semua duitan nya anjing geus ku aing diganggu. Nah, apa itu jadi pertanyaan urang? Nya nah gitu. Mana we sebagai pakar pengamat juri gue. Wah. Tidak sepakat juri enak mah euy di geuna. Juri teh da urang da komunikasi waktu aya lagi juri teh sibuk urangna. Ku aing ditanya teh nah mana buat pilih kasih teh cenah waktu euy. Aing mah teh nyalahkeun ka pengusahaana da sidik pembuka lowongan pekerjaan baru. Cuman tapi lamun digedrugkeun jeung hukum adat pan gunung teu meunang dilebur, lebak teu meunang dibubak, larangan teu meunang dirempak, buyut teu meunang dirobah. Nah, harusnya si keterangan tersebut itu dilindungi juga oleh kekuatan juri. Kudu nama. Cuman kan ayeuna terjadi realita nama teu kitu. Tapi salah siji cerita. Ieu mah ti warga ting bener ting henteu nya da karek ecek jeung cenah cekana lagi cerita. Di belakang kabuyutan Buniwangi di ieuna di non makamna di makamnya di Balai Paseban. Eta teh kan aya non eta teh kapling. Nah, dihentikan. Alasanna tiba-tiba aya kahuruan can di bedeng teh, teu bugu-bugu. Terus aya anu ningali oraya anu ukuranana segede naon ngaranna teh? Badag nya. Oray badag gitu nu henteu lazim. Berang-berang ngaleon menampakkan diri gitu. Nah, entah bener atau henteu urangnya teu paham sihnya, cuman aya carita jiga kitu. Dan anu ku urang ditingali ayeuna nya si tugu jam perumahan tersebut pun ayeuna geus dipinunghan ku tetangkalan nu ngarambat teh. Terbengkalai nya. Heuh nu batu satangtung ge nih. Weh, Nu eta ngabus ka kiri ngan di jalan. Ya memang aneh gitu buat saya mah. Juri teh kadang-kadang urang teh kita dengan segala upaya dengan segala upaya untuk menyelamatkan bumi dengan menanam pohon, dengan membersihkan sampah plastik lah pada khususnya itu musuh utama kita yang ada di alam lah dan sampah masyarakat gitu ya. Loba respect teh geuningan ieu anjing. Nah iya jurig teh eksistensinya untuk melindungi kedaulatan bangsa teh asa kurang gitu. Ya mudah-mudahan lah ya jurig nu nonton gitu ya. Ya jadi sadar mananeh pandang bulu terpilih kasih gitu. Mungkin nya kami berdua oge nya mana ieu mah kasurupan atunya atau badlung atau naon nu lain gitu udah geus rusak alam lah. Asana mah ieu mah kan diantep. Kalimantan kurang kumaha. Guladegananya di Baban. Papua, Santet Fudu, Kalimantan Fudu oge. Tapi cenah kamu Kalimantan atuh. Ya. Sampai aya di hutan Kalimantan itu tidak boleh membunuh ular karena dianggap dewa pelindung hutan. Intinya tidak boleh membunuh hewan apapun lah yang tidak halal gitunya.
Tapi juri menjadi permasalahan. Jadi teh dah hese cepet mun kudu omong dicentang da teka tempo. Tapi manehna bisa ganggu ka urangnya. Ai urang dibales teh teka tempo. Kumaha gitu ngabalesna teh. Iya ngelingan anak teh gitu tah. Ayeuna ngelingan sikapeung mah ka jadi teh wih nya sih atulah ulah pilih kasih gitu nya anjing ulah panang bulu gitu omong kana ka jelema-jelema nu lain urang mah lain hinakeun anu jelema-jelema berduitnya pada orang sengklek gitu. Itu lain cuman nya pukul rata we atuh. Ulah anjing jelema-jelema biasa ngompol kasurupan anu kitu ngababa leuweung kan caritana nya. Ada nu paraih korban teh pagaweina bangsa-bangsa urang ke nu rarongso keneh kan. Sok anu boga duit mah da teu nanaon kan. Eta aing jadi pertanyaan teh ngopi lah. Bagi beunghar we bener ngopi lah. Anu muki beunghar teh anjeun hirupna teh. Padahal geus harus sakala. Oh. Kumaha sok? Urang teh jadi ada sebuah keresahan eta pertanyaan urang ti baheula euy. Heeh, nya eta kitu ceuk urang oge nanya langsung da teka tempo. Napikeun ka kieu urang boga cerita ti Pak Uci, ti bapak. Bapak kelilingan jeung si ibu cenah. Manggihan dukun-dukun. Dukun kabeh didatangan. Dengan niat dan tujuan Jeung baheula zaman jeung aya keneh Kang Dega mun teu salah mah. Teuing geus eueuh kita da bapak nyarita harita ka urang. Tujuanna mah nya urang can disebutkeun, heueuh. Anu intina kabeh dukun didatangan. Termasuk jigana lamun aing oge jeung papi ditanya, ganda bakal kikuk euy. Emang pertanyaanna kumaha? Ka dukun teh. Kumaha carana ieu bangsa meh makmur? Aduh, pan lieur. Sekelas dukun, sekelas Pak Uci, nanya ka dukun pertanyaannya segitu simpel. Sekelas Pak Uci teh aduh. Luhur pisan gitu nya jam urang mah gitu nya. Sehu geus tabe urang gitu nya. Aya sajang sararea oge gitu nya. Cuman nya dukun luluana nguk. Nyalah dengan pertanyaan seperti itu pasti bengong. Karena manehna kabayang teu minta ka jurigna cikring. Pangsejahterakeun, pangmakmurkeun ieu bangsa. Bet maranehna we jadi jurig teh katalangsara nya. Talangsara hees di mana wae. So Belan ku geseurin gedung, molorna tangkal. Tangkal diompolan jadi urang nurudat ngadat tuh kan. Imah kosong terbengkalai. Deusian kumaha. Deusian pake party kumaha-hanana. Heeh, aya da hese atuh minta dukun minta makmur ngamakmurkeun bangsa ka uwi sedangkan uwi oge hirupna teu makmur atuh. Nya penting pengen oge aya nu gara-gara tramadol mah. Bisa gara-gara nu karitu bisa jadi mati-mati konyol gitu lah. Depresi karena cinta baranya bisa. Ada juri mah bisa makmur bangsa jeung negara kurang. Tapi pertanyaanna nah kan eta teh salah satu menjaga kedaulatan bangsa. Contoh bahasa naon geuningan Israel bom Palestina. Terus aya komunitas dukun anu rek ngirimkeun jin ka ditu. Mana pe jauh Pasayan aja di ditu anjing leuwih ngabret. Leuwih sakti atuh wigna ge di ditu mah. Mana pe juri urang teh engit ka Palestina. Karena pici-patat geus pabeurit atuh tinggal mana mah ka ieu mah kataekan hese ditu anu leuwih sakti atuh we oge anu komo ditu wigna mana. Tapi kemungkinan dia kieu cek. Kunaon wig di urang bet mau ngabela bet mau non ngaganggu kaum jet set. Ya. Karena si kaum jet set ieu geus ngilu kanu arah mananehanana Dajjal, heeh. Oh, bener. Ke arah leluhur mananehanana nya. Leluhur uig. Heeh, marenanya Bisa jadi gitu marenan. Tak diantep. Jadi ka ieu rerehan-rerehan iblis jeung Dajjal. Bisa we tapi heueuh naha nu jadi pertanyaan urang teh
aya model bangsa kami mah naon ngaranna teh ngababat tangkal nangka hiji nu di dieu we Panas tiris. pas Mang Haji juga panas Tuh, tiris aya kan heueuh. panas tiris itu Karena manehna teu jet setnya. jet set Kamu jet set semua ini jag-jag goreng kas. Tuh, jadi pertanyaan aing urang. heran. Kudu ayeuna mah buat kapilih kasih. Henteu berarti kan jurig tiba heula. tiba heula berarti Kan urang matakna pikeun kayak rusak alam oge. Heeh, kan orang karek apana ayeuna meureunna mikir karek mikir. Karek kapikiran bieu urang bingung rek nyian konten naon. Dan ternyata jurig di urang teh. Pilih kasih. Genderuwo kuntilanak nu sagerupa. Anjing teu main maraneh euy. Nah aya ka jelema sangsara dejeun gering dipake ditah nyantet taek. Nya situ ngulang atuh. Heeh. Heeh. Mikir aneh gitu. Jadi tahu. Kita nanti kalau berduit tae. Ya, Teu inisiatif gitu, teu inisiatif misalkeun anu ngarusak kabuyutan gitu, ngarusak alam. apa nak? Eta nu baru duit mana? Nya ngarusak teh. Teh jurig teu boga pikiran. Teuing dia Aing kontol. boga pikiran anjing kitu mah. Boga otak. Oh, Polo. bisa besok. Mau berpikir mah jurig teu moal ciga kieu beunang. Teu berpikir manehna. Tapi lamun teu berpikir manehna moal boga pikiran misalkeun nah sia jeung ngompolan imah aing. Buat ngambek gitu. Bet ngambek berarti kan boga pikiran. Sok lieur pan dia aing ditanyanya. Jurig. Kudu nanya langsung maka jurigna euy. Pan sia. Goblok. Pan ieu caritana urang ngobrol kieu, ngobrol jurig anjing jiga keur itu nu gerak keris anjing. Bener ya. Tong. Tapi bae lah ada demi kumaha atuh geuningan. Demi kebaikan da ieu malah cing kudu adil intina mah. Adil terus jiga kieu modal memunjung ye. Memunjung. Nu geus barocut euy. Rata-rata teh nya Di Kabul teh nurang sok mah. nurang sok mah ada aing ngalaman lah gitunya datang disebutkeun tempat pemunjungan di mana datang ke tempat pemunjungan tapi jual ilah hadratin Nabi Muhammad anjing kumaha ieu cek aing. Paniatan ge sudah geus salahnya. Itu tempat mah yang instan atuh sok beunghar mana ada anjing beunghar instan. henteu ieu mah cep kieu nu dimaksud ku aing teh tempat munjung tapi ngadoa Arab Islam. Jadi jurigna kumaha ieu teh? Teuing blasteran gitu. Lain kumaha silah blasteranana. Pan munjung teh muja maksudna teh mi Gusti kan salianti Gusti. Heeh. Terus Pan teu meunang di Islam mah. teu meunang Heuh, tapi eta ngadoana kitu menurut Islamnya. menurut Islam. Ajaran Islam. Nah, cek ilaing kumaha? Kuncen anu degel atuh da jalan. Kuncen. Teuing kuncena, teuing kumaha? Heuh, tapi Nah, bet kudu kitu make ngadoa Islam. Cek urang mah da jurig teh naon meureunna. mun teu nyaho naon mah kada aing ya can pernah dinya ku aing didatangan di tempat pemunjungan di mana. Nya diririwaan mah yungkul. Wah, ya sorak-sorak kali patut gitunya terus beledag-beledug. Terus na aing ngalaman hampir-hampiran cilaka make mobil pikeun gantian 4 juta. Beunghar henteu nya. Bocut henteu. Gitu. Rudat anu aya. Nah benar gitu teh mun teh asli gitu. Teuing urang oge ieu mah urang selama jadi Batin mitos. dukun Ya. teu nyaho urang oge. Ngan urangna asa dipilih kasihan ku jurig teh euy geus lila teh. Aing boga dosa naon ka jurig teh gitu. Padahal serius orang teh geus ngajaga alamnya, ngajaraga imah manehanana nya. Mah uing sok dijaga dibersihannya. Ya minimal kan ya model di kabuyutan da pasti dijagaan. Ya kurang kan dibersihan, dijaga gitu nya nu dek rusak. Nah model kieu enak disebutkeun jurig jarian, ngopi heula. Tapi di jarianal baru entah. Sok. Nah teu komplain.
So, salah saha cek mana? Salah juri, kurang lagi komplain atau anjing lu baru untang. Nah, Komplain ganggu apa kayak saha? kan bisa untang kan naon. Nah, namun misalkan Ganggu. pemerintah kan teu mungkin Entong juri eta we ka perorangan misalkan lung di mana wae runtah tah tuturkeun si jelema eta teh. Jurigan nang ngimpi atau naon anjing suam runtah di dinya tapi kan teu ieu mah anjing. Nah, eta. Sementara nu ngaruksak edan-edanan pikeun ka leuweung Kalimantan, leuweung Beban. Papua, Bandung Utara, Bandung Selatan. Nya kabeh lah Indonesia meureungan Hampir, tereksploitasi. Eksploitasi. Diantep sok. Sih hampir geus naon nya? Geus hampir menipis lah hutan di urang teh geus rusak kayaknya Ayeuna kan modal upaya orang-orang lah gitunya, meskipun itu upaya kecil, menanam pohon, Iya. terus orang nebar bibit Benih. pohon dimanapun gitunya, tapi kan eta lila Ya. ngagadeanana. Ya mungkin teu karasa ku urang, ke karasana ku anak cucu urang nanti. Tapi teu oge teu kitu oge cek euy. Urang melakeun hiji atawa 1000 sakali nu dibabad ku pengusaha leuwih ti sakitu. Teu imbang. Ku urang dipakeun sakitu nih babad duwe loba. Eta kudu dijieun sareana kok. Nu baroga duitna eta. Aya nu baroga duit mah cek urang teu salah-salah teuing da boga duit. Nya cika teu ulah alam-alam teh nu diruksak. Aya nu serik naon meureunna. Nasi di dunya mah paragina diruksak meureunna. Ari nu kitu mah kan nu ku aing jadikeun pertanyaan mah tetep juri gue aing. Kalau teh juri teh Tegas ikut andilnya. nya kudu tegas atuh. Hese euy anjing leuleui mah mah. Teuing pada misalkeun diberes saja Jadi model ke cerita saja nah wah merenya bisa jadi bisa nah. jadi mereka kilometer 87 pan kuruna kababad eta teh petilasan teh di Gunung Hejo teh Oh nya apa? dipengkolkeun cenah di sasajena tah urang teh hayang teh jurig teh jadi di kilometer 87 Kabeh rata Tegas. itu jika di Cadas Pangeran tegas blok-blok kan berarti nu tegas aya nu teu aya nya. yang maksudnya kan maneh kuduna oge bisa non bisa berpikir kumahanya euy teu kana tadi meureun permasalahan nu jang elingan jurig teh kumaha sih Si oge sih. jadi monoton we cek aing mah Diajak badami. Atau mungkin anjing. ayeuna lamun misalkeun rek nutup sumur aing minta hayang hideung so kan ribet Belahan negeri embungnya. Embung boiler. Sih. Teu naon nya. Jalan pikiran teh hese ditebak euy jurig mah euy. Cau kurang mah kitu anjing cuma kumaha. cek aing mah kan mantak nanya ngajak maneh ngobrol lagi untuk bertukar pikiran untuk sharing Lieu euy. ameh cik maneh paham teu apan aing ge nya peguling bisik lah jeung karitu patut gitu dengan hal-hal seperti itu tapi ku aing itu pertanyaan itu yang sila Sulit dipahami. nah sulit dipahami Sarua ku aing oge anjing. Kamu aing jarang pisan aing. Euy. Naon bergaul jeung uwi gitu. Mun nu saja mana. Udah dah. Jadi guys ini juga salah satu pertanyaan untuk kalian kenapa setan atau hantu di Indonesia atau di dunia itu pilih kasih gitu weh Tah, kumaha cara jangan elinganana memperingatinya. Kumaha? misalkan cenah da eta mah urusan jelema urusan jelema jangan elingan deui jelema mah geus dielingan tapi kan kahayang urang teh ulah blok-blokan ulah misalkan nu di 87 korban loba nya anu lengah dan lain-lain Cadas Pangeran bikin kayak oleh koneng naon eta waduk anjing eta Konyol pisan eta mah. padahal eta posisina kejadian eta pas penting kejadian eta teh meureunanya urang posisina di Cadas Pangeran menuju Majalengka urang teh
manggihan beliau lah. Urang mah jalan luhur teh nih kan. Sepi pisan gitu, urang kan sama mobil. Pas urang balik di Majalengka, isukanana jorok viral anjing. Orang koneng eta. Koneng. Itu mah anjing cerita tolol itu urang mah. Jadi kan ya kumanya. Jadi kadang-kadang kita harus bisa menepis bahwa semua kejadian yang terjadi, misalkan ada orang sakit, padahal dia sakit medis, dikaitkan dengan magis, juri gitunya, berkaitan dengan juri lah. Berarti cik urang mah juri oge sesate ngelobana dipitnah. Jelema gering medis salahkeun euy teh nyawana naon. Petak amak mun juri teh anjing. Ya, Bisa jadi. so anjing kok kesel gitu juri teh. Ku aing tinggal Perasaan anak teh aing dipitnah wae meureun. So bisa jadi. Tapi cek mana lamun misalkan juga gitu, udah pasti pan anu bareng harga anu baru rocut oke, sok mitnah juri. oh sok kan teh saloba bangsa urang cenah teh. So Nah, medis we cenah teh nu bareng harema geus rumah sakit bangsa urang kan caca rumah sakit teh meureun anjing pananyaan we nu murah. tukang pencet lah. Nu karitu cek pangcut teh imah kudu kareu. Padahal ngacantah untuk anjing. Berarti gering medis. Sakeun juri teu salah teu tuah teu dosa juri cicing mun anjing dipitnah anjing cenah aing goblok dipitnah ku aing sangsara tinggal ieu bisa jadi kitu. Terus aing pernah ningali di tayangan YouTube salah satu paranormal lahnya cerita nama terkenal. Yang kasurupan si anak buah nate. Keruk teh. Oh, kasurupan. Gara-gara naon maneh naon? Nah maneh bet ngaganggu ka imah ieu. Gara-gara cenah tuh binantu nasi ieu ngaganggu maehan anak aing. Tah pan aing jadi lieur. Banyak anak uik. Heeh. Goblok berarti. Itu lain menjadi masalah goblok. Berarti di Goblok lieur gitu. lieur aing oge. Berarti di ditu teh di alam juri teh Bisa silih bunuh gitu. lain. Jadi dipaehan ku jelema cenah si jurigna teh. Terus cenah cenah eta da gara-gara ngaduruk sampah. Nah, aing geus lieur deui wae cek aing teh. Jelema bisa maehan uik gitu. Goblok. Terus akhirnya diganggu lah sisa keluarga eta teh. Yang dan nu kasurupan teh nya ulah dan kablundar lah maksud aing teh mun dek pura-pura kasurupan teh gitu. Heeh atuh kudu nu anjing cerdas. Da aing oge rada nyak maksudna aing teu percaya lah. Nya kurang percaya dengan ngaranna kasurupan ari lain namanya ada kumanya dina kasus mungkin dari 100% kasus kasurupan yang pernah kurang ditangani yang terjadi sesungguhnya hanya 1%. Dan tanda-tanda fisiknya pun memang berubah. Berarti kalau banyak kasurupan bisa jadi seueur emutan meureun. Gerbang Depresi tambah kepeguk gerbang gue. Ya, lagu ditangkep mun awal emangnya kasurupan lagu ditangkep tukang jual sadar anjing. Itu yang kesurupan namanya anjing. Api. berarti masalah jeung memang Bisa jadi gitu pas ya lieur kawin jadi gitu mah. Gerbang anjing. orangnya sebenarnya itu ngagibahkeun anu eueuh. Nyakeun bae lah. Namanya tadi suka nyakitu ka urang. Suka hareuyan oconan anjing sok. Eta kejadian bisa hees semudang Bahasa di Cibitung. oh aing di Gorobas anjing itu gara-gara uik anjing. Goblok anjing. Posisina urang ke mana nih? Heeh bebersih diri lah urang teh tanya. Pas keur mandi urang disering-serikeun aya. Sok. Meuleung mun hiji. Teh Saut-sautan teh gini. heeh nu pas urang di Ge Gorobas. seriosa heuh. Nyimpu Ustaz Dadang. Poster kaya-kayanya ada orang nyebutna. Terus ke tawasul juga anu lempang gitu kan.
kita yang bentak anjing yang lompat anjing sieun anjing coba jauh kalau urang anjing jangan geus jauh kudu ngaliwatan takal badak teh ini. heeh pemandian ceket terus nanya kalau tangkal hungku beli mah benar oh itu menang tidak boleh membuka mata cik Pak Ustad teh dek aya nanaon di tukang teu meunang muka mata kalau ieu lompat Soak pan otomatis soak nanya jiper aing aing ge sarua pan baheulanya ke dalam tahap-tahap prosesnya proses itu nya. Jadi ngerasa speechless seuy. spesialis aing teu bisa Cuman nah gitu. berarti kudu di narasumber sih namanya itu orang tanya langsung ku urang nah si maneh bet kieu gitu Nah, nah kunaon jurig teh kunaon boga masalah naon. kayak teh ngobrol badami Badami, ada sesuatu kayak. masalah oge bisa diselesaikan dengan badami Tapi yang mana nya ulah jangan aing. bener anjing lagi entah kembang kantil aing salamikeun ngadat ya kitu di dieu anu we teh kembang kantil ku aing dilagap poe gepset pikeun teh mati teh naon anjing kantil anjing jangan aing soak anjing goblok Nah, anjing itu makan pantok. bener Baik we. Jadi jurig teh aing balik mungkin sih teu pan bareng barengan yang aing ngomong misalkan terjadi sama ayeuna. Nah, bikin ke orang berpikir aing nu geus barenghar jadi barenghar pisan. Aing urang anu ngajagaan tutungkusan karuhun, make ajaran karuhun. Anjing. Meni kadang-kadang rudat ribu. Ya. Aya ngompo. Aing kayak gitu ditahan we anjing. Sarua aing lagi ngompo. Sarua aing ge ditahan we. Sahabat onom. suasana mulai mencekam gara-gara ngigibahkeun kitu merenya pida hayang apa urang mah kunaon geus pertanyaan urang nya tua Terus modal jurig bisa dihapuskeun ke nu botol. semorok cupang apa aya adabna merenya teu bisa langsung sembarangan botol Ayeuna kan nu botol botol anjing. teh dukdek keurin mencet teu bisa mana-mana atuh Terus tuh dia teu bisa usik teu bisa beton we. Anjing namus. molotov botol Botol kan tipis. ipis wadah cupang kan rencana Aja nyebut cara anjing seri goblok. aing ingat teh Aduh anjing ieu. Apa ya? Jadi ini pertanyaan yang memang sulitnya sulit untuk dijawab bahkan orang misalkan ngadoa we ka nu maha gaib bukan nu maha jurig gitu nya ka nu maha kawasa ngadoa Gusti tomboro jangan makmurkeun bangsa jeung negara bangsa jeung nagara hayang ngamakmurkeun diri sorangan Pak kuat kasesah nu dikabulna teh engke we engke heulanan nanti lanan teh nanti lanan lain beunang urang sabar sabar ari tujuanna heukeun we dari ari eta mah nu hiji mah Gusti mah aya salahna geus itu eta mah teu salah aya salahna ieu balik Nu deui lain mah. kana juri gue oh kana tutuah teh dosa oh si juri eta teh bener ngambongan jebret cilaka oh maksud dan tujuan teh apa namanehana kurang babaturan di dituna gitu kudu modaran bangsa-bangsa urang nya Nya. dia gitu dijieun kees kental mun gitu nanti baturan pakumaha curhat ya pokoknya mah untuk obrolan kali ini garing memang garing saya bodo amat cuman sok kepikiranku kalian semua kenapa juri gitu kalau untuk yang ngompolan tangkal ngompolan atau motoran kebuyutan tempat-tempat yang bisa kerawakan diganggu
dijieun cilaka gitu nya, lain menyeun cilaka nu mencuri pasti diri salah pemanasan sorangan. Cuman kan santuna ya bantuan gitu oge mun teu ditembongan umur mainna mau lompat itu busru. Permasalahan untuk menjaga kedaulatan bangsa nah gitu. Juri teh Intinya mah kekayaan bangsa. Nah apakah memang kudu diruksak? bisa jadi, Tapi dan itu mengurangi beban negara cek aing. Ngeureun beuki loba ayeuna apa? apa bisa. Ayeuna model nyeun awal Cisundawu berasnya teh langsung ke Ujung Jaya. Kan ada beberapa titik jalur tengkorak gitu, termasuk yang di wilayah Rancakalong lah nu geus kaditek ku urang. Terus di Ujung Jaya ge sarua aya hiji patilasan anu eta mah bisa dipindah. Nanti Mana petisan mah? deketeun aya Raden Natakusuma di tukang Rumah Kambadogja. oh nu Kuliah kan orang balik deui. eta teh aya cenah. Tuh kan diem aja, Teu sewot ya. tuh sewot. Nah, gara-gara jelema nyiri di masjid, jelema heheotan, jelema nu keur ngaronda di talembongan. Diganggu. Padahal teh kan ya tujuannya bener nih jika ngaruna ngajaga kan ya ngajaga lemurna butuh diganggunya. Heuh. Usil jadi teh. Diusilin lagi ngambek. Salah pantau kekerekekan we nya dulu. Semakin mencekam. Baik. Iya, begini disebutkan kan baik itu begini kerek. Kalau ada yang bisa denger ya, bisa kalau misalkan masuk lah kedengar ke kamera. Gitu guys gitu tuh biasanya mah cara nulempang tuh gini. Goblok. Turun serius. Baru dak kena pernah ngalaman. Ya orang mah ieu mah pamenta nya kalau jadi lalembutan. Ulah pilih kasih Cik adil lah. cik adil. Ulah pandang bulu, ulah pilih kasih. Mun ganggu sok ganggu kabeh. Bahkan anu berduit oge nya sok we ganggu. Nya anu ngagiridik imahna ngagiridik ngaruksak imam pacicingan manehna sok we ganggu. Tong jelema rong sok wungkul di ganggu teh nya. cik imah aya pesan moral teh di maneh kumaha yang penonton ayeuna. Gitu intinya mah buat penonton. Pintar lah tuh goblok. Oh nya bahasa Indonesia mah jangan sampai kita tuh merusak alam lah. Kami baik lah nu baru duit mah eta mah da kumaha-kumaha da bebas nya maranehna namanya. Jangan sampai merusak alam. Jaga dan lindungi lah. Karena mun lain ku urang da kusaha deui atuh alam dijaga dilindungi teh meureunna. Da urang oge pasti boga keturunan meureunna kita anak cucu urang teh meureun bisa menikmati. Mari Oh, minimal biar aku engke pisan leuweung. anak yang curang rek napas naon Oh, tahu. pisan leuweung atuh mahal anjing mah jualnya. Napas teh mah berharga. Iya. Oh. Jadi ya gitu. Oksigen itu akan menjadi mahal nanti kalau misalkan hutan, gunung, Dibabat dirusak, oksigen menipis. pohon diganti jadi beton. So, kumaha ke anak yang curang ka hareupna? Watir atuh. Gitu berarti saya mah ulah nepi ka ngarusak alam. Jeung ulah nepikeun kan ke anak incu urang ngararenghap dina jero cai jiga lauk. So, apa meureunna mun kitu mah kudu make insang, kita kudu dimodif deui meureun anak incu urang teh kudu diinsangan kan teu lucu. Gitu ayeuna geus lah. Eureun ngarusak alam, ngajaga lah alam teh. Untuk urang dek ka urang dek usaha deui. Lain ieu mah camping, pecinta alam, ai alam dicoret-coret, diruksak, disampahannya. Batu ditaruh Ditaruh lisan. lisan Model di Nagara Padang. So, judulna wisata spiritual. Nya datang ka ditu curat-coret di mana wae. Nah, eta bisa jadi itu kadua pas urang bebersih hungkul bacaan jero nyarangsang. Ada di video di bawah ini ada pas kita bersih-bersih di Nagara Padang. Nah,
itu dari pertama cangcut kutang jira ya anu ukuran kutang mah teh nu kumaneh dipoto golobog ini jebak eta big sih atuh euy lah ai awak dibersihan nya mandi bebersih ari leuweung di karotoran pan eta media jang bersih nanti nya media ti Gusti jangan bersihan diri terus namaranehna boga kahayang ngadong adi dinya teh pan eta mediana gunung tersebut tapi nah di kotoran nya bet dibalaan bet dibalaan, bet dirupsan ditulisan aya nu rajin mawa pahat anjing marah naon untuk menunjukkan identitas eksistensi mah teh kitu meureunna jeung aya namun misalkan erek buang sial emang sial bisa dibuang emang dengan buang sial tuh orang kudu micin jeroan urang di dinya itu oke ah untung tak kebudayaan buang celana dalam kebudayaan buang ya pokoknya mah pakaian di Marongge sudah dihentikan ya kawan tuh wah kabayang eta euy so di J3D teh dina pas turbin teh lah ya kutang hungkul jeung cungcat bikini kill diarahkeun karek kumaha lamun menet sok banjir atuh kan kitu aya nya rakyat dinya deui nu ripu kan Kliwon terus Mulun Suro pan kabayang teh ratusan jelema nu datang eta lamun ayeuna ratusan cangcut atuh jeung kutang meureun yang paralip mesti cik atuh gerak kudu harus bisa berpikir sehat lah. Sekarang sebetulnya akhirnya poinnya kita tahu bahwa bukan ada bencana alam, bukan bencana alam, tapi manusialah sebetulnya bencana sesungguhnya untuk alam. Sumber bencana untuk alam manusia termasuk ya oke sih sebenarnya lamun orang berpikir realistis itunya video itu aing hoream kieu anon di YouTube-an di kumaha karena ieu gelombang bisa ngerusak otak jelema loh mendoktrinnya. Enggak, gelombangnya bisa ngerusak. Non bedana jeung santet. Kan santet pakai gelombang oge. Orang teh nyaho penyakit Covid dan lain-lain itu disebarkan melalui apa? Oh benar. Atau misalkan jadi banyak orang-orang atau anak-anak yang baru lahir sekarang banyak yang cacat seperti apa kan bisa we tina radiasi ya benar gelombang nu teu katemponya nah goib berarti loba pisan goib teh ku zaman ayeuna mah kecanggihan teknologi teh goib teh semakin bertambahnya teu katempo teh intinya kalau dari saya apa ya mungkin untuk para kaum juri sahabat Onong jadi semoga juri bisa ngabantayan orang-orang yang merusak tanah air ini ya karena untuk kami butuh bantuan besar untuk memperjuangkan hal itu ya termasuk para dukun juga ya PR juga untuk saya sebagai sarwa seprofesi mari anjing cek aing oge goblok tuh gerak anjing keulis setan trok aya teh kadamu anjing cep anjing cep padaran mau balik wah anjing padaran anjing padaran guys supaya